Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu wilujeng patepang di sarem simkuring pun daya ditya dina acara ngadongeng. Kumaha dararamang sadayana tos lami pisannya urang teh teu tiasa naon kitu teu kos kapungkur anu saban wayah kieu teh dina carita dongeng-dongeng anyar benten sareng ayeuna cenah. Malan mah seueur pisan anu ngomen-ngomen teh waduh. Pokona mah dongeng teh bulak-balik teras naon deui kumaha akang cager pohara ya komentar teh nya. Oke, sateu acan lumajeng kana carios anu bade ku simkuring dipedar dina leungeut ayeuna. Simkuring sateu acana ngucapkeun mangrebu-rebu hatur nuhun ka para mitra kaum dangu anu satu satya manco kana pedaran carita dongeng Sunda anu digarap ke simkuring diantawisna aya kakang-akang ti Majalaya, ti Majalengka, Sumedang, Garut, Tasik, Bogor, Kalimantan, alhamdulillah ayanya. Teras deui anu paling dituna teh aya ti Saudi Arabia, ti Filipina. Hatur nuhun pisan di mana wae ayana, mudah-mudahan sing aya dina ginanjar kawilujengan. Oge anu palih Bandung Baratna Cililin, Gunung Halu, teras Cianjur, teras kemana ya teh Saguling, kemana deui kela ke mana teh teras anu kapali dina teh ya Dago Pakar, aya Lembang. Hatur nuhun kasadayana. Teras panginten kanggo gugupayna dicekapkeun sakitu hapunten pisan bilih aya nu teu acan kagupay, tapi mudah-mudahan sadayana sing aya naon kitu sing aya dina tetap ka dina ginanjar kawilujengan nya, sehat rohani, sehat jasmanina, sehat lahir oge sehat batin. Hatur nuhun. Mangga atuh hameh teu nyangkolong kana waktos urang pedar wae ieu carita dongeng Sunda anu dicanak tina naskah carita dongeng Buhun karya Maisop tahun 1872 nya ya. Dongeng-dongeng carita teh kantos dipedar oge ku almarhum Kang Ibing nya, sareng ku pendongeng-pendongeng anu sanesna pangintennya. Anu judulna ieu dongeng teh nyaeta naon teh kira anu mana nya. Oh iya Kopeah Butut. Sumangga atuh urang dangukeun bae. Wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun. Marang atuh baraya ka parayun sadayana. Kadenge harita teh di luareun imah bilik nu geus reod ka tempona. Harita aya nu cinggaluntreng ngobrol di belah dapur. Pokna mah kieu cenah. Lah ini kumaha kopiah teh geus dipangmesenkeun ka Jang Ojos. Atuh komo akina sabasa mangkukna pan kami teh jeung Jang Ojos papanggih. Kabeneran manehna teh kamari ayana teh Nyi Roria. Nya harita we ku kami sekalian dipangmesenkeun. Malahan mah manehna teh nawaran hamoal jeung sakalian jeung sarungna cenah. Terus kumaha ini? Nya kami teh bingung ngajawabna ake. Ngan ceuk kami teh moal waka. Da sieun teu kabayar pan. Padahal masuk sanajan cek manehna oge keun bae cenah manini mayarna mah bae bisa iraha bae. Da dina henteu boga duitna oge mayarna mah pan bisa ku gula, ku beas atawa ku naon wae cenah. Kitu cek si Nini ngawaler ka si Aki. Keun bae nini. Ari geus dipangmesenkeun mah jongjon. Dari samping mah perasaan aya keneh hiji deui. Sok sanajan teu alus oge.
Tapi dah jika nama kuat nepi ka lebaran hareup. Kitu cek si Aki sabari manehna teh ngenyot deui padudan nu masih keneh nyocok ku bako tampang. Atuh plenyun weh bibirna teh ngenyotan padudan. Bangun ku dimat pisan ka tempona. Pledug atuh haseupna teh dikaluarkeun. Jeung eta haseupna teh manehna paheula-heula neangan panglompatan. Paburu-buru hayang ingkah jiga anu teu baretaheun. Ari si Aki geus ngadenge jawaban kitu teh manehna langsung hudang tina diukna. Pajarkeun teh geus panas bitis cenah. Da kabenaran harita teh manehna keur siduru dihareupeun hau. Sabari ngasur-ngasur seuneu. Ari sinini manehna manteng bae ngagulak galek peueut pigulaeun dina kancah anu kacida badagna. Radalila harita teh jadi gulana oge. Lantaran salianti lahangna loba katama cenah rodongna sapeupeting kaasupan ku cai. Lantaran peuting teh kabeneran di lemur eta mah hujan meuni kabadag pisan saciga-ciga ti langit dicicikeun bae. Tapi tina kitu nama nyage eta si Aki geus nincak 82 tahun ari tanagana mah jag-jag waringkas ka tempona oge. Eta we buktina mun isuk jeung sore manehna mah sok remen nyadap kaung. Sok sanajan maro-maro oge tinu batur. Komo deui usum hujan seperti kieu, manehna mah sok memayu kana piduiteun teh lantaran geus datang usum ngijih mah sok loba pisan anu nitah digawe. Seperti kuli macul, kuli mencuk jeung nu sajabana. Ari basana mah lumayan cenah keur nyambung eusi beuteung sapopoe. Da jeung sanyana baraya lamun teu rek ripuh mah eta si Aki jeung si Nini teh kumaha boa nasibna. Komo bari manehna teh teu boga budak hiji-hiji acan. Da boga ge hiji budak awewe baheula. Manehna teu lana di duniana teh ngan paribasana mah kurtiban ngelol we hungkul. Da mulangna kanu kagungan teh tisapek umur 7 poe. Pas pisan dina panutupan marhaba. Kacaturkeun harita sakira wanci pecak sawed. Eta we si Aki manehna keur jongjong macul di tengah sawah anu pernahna dibelah wetaneun padumukan warga. Aya ku paribasa saking kuti ceuli herang panon meureunan eta si Aki jongjong wae maculna teh bangun ku anteng pisan. Sapacul dua pacul pinuh pisan dieusi ku lamunan. Sajongjongan mah eta si Aki teh sok ngalamun ka masa anu katukang anu pinuh ku carita. Manehna mah kagerwahkeun lamunanna teh lamun geus nempo belut atawa datang nu boga sawah pikeun nganteuran ka si Aki. Sasingkatna ieu carita teu karasa waktu teh nyareretna. Harita we kadenge hawar-hawar suara bedug geus kadenge ti tajuk leutik anu pernahna belaheun tongoh eta sawah. Nya harita si Aki hanjat kana galengan tuluy manehna turun ka belah laneuh sejadek bebersih di wahangan leutik. Ari mangsa poe harita eta wahangan nu biasa caina herang teh ayeuna mah jadi kiruh lantaran hujan tigirang sapeupeting teu eureun-eureun. Wahangan leutik ge ayeuna mah menika dilanih keneh ku cai sesa caah. Barang keur ngucrak-ngucrak baju gawena di wahangan. Kadenge sorabi memeh ngagerwanti kajauhan. Paribasana mah kieu cenah. Iya Aki, kopea teh geus datang. Ari ngadenge kitu eta si Aki atoh pisan. Nya manehna teh langsung we hanyat ka belah tongoh. Gura-giru sejadek nyamperkeun ka bimemeh. Iya Aki, kopea teh geus datang. Sok geura ajaran kanya. Kitu cek bimemeh ka si Aki. Sabari manehna teh mikeun kopeah. Wah, hade pisan ieu manini kopeah teh. Lebaran ayeuna mah kuring teh gagah meureun. Kitu cek si Aki sabari ngadungdak dengdek keneh kopeah. Henteu sadar tina kitu nama. Teng saking ku atoh atawa ting kumaha. Dajol harita teh manehna replek leungeunna ngalungkeun kopeah butut anu dipakena ka wahangan. Pluwer harita teh kopeahna dialungkeun. Atuh eta kopeah butut teh umpal-umpalan kabawa cai kiruh anu sesa caah sapeupeting teh.
Munsek inget kana rasa mah eta kopiah teh henteu boa manehna teh meureun menta tulung atawa ampun-ampunan. Jeung nu saliwat deui ka tempo manehna teh jiga nu nganaha-naha ka dununganana bet ku tega pisan. Nya nu beuki ditu teh beuki jauh bae nu akhirna eta kopiah butut teh teu katempo deui pileuleuyan jeung dununganana. Tuh nini tingali gerak. Ieu mah kopiah teh nu pangalusna. Dina merekna ge geuning nu kas-kasohor ieu mah. Kitu cek si Aki sabari manehna teh nemongkeun merek nu aya dina kopiah. Nu teu aya lian cenah eta merek kopiah teh Haji Iming cenah. Menika gumbira pisan eta si Aki ka tempona. Syukur Aki ati kapake mah. Ngan eta we butuhkeun kadiekeun duitna. Urang bayar sekalian. Katunya jang ojos ngadagoan tuh diburuan. Cek si Nini ka si Aki. Ari ngadenge kitu mah eta si Aki jo harita jo ngagebeg. Lantaran manehna karek inget yen sakabeh duitna anu meunang ngagunuk-gunuk ti baheula teh malahan mah ditamahan ku pamanyer duit ti kuli macul saminggueun pika hareupeun. Kumanehna diselipkeun dina jero kopiah butut anu dialungkeun teh ka wahangan. Pohara atuh ieu mah dongeng teh nya. Aduh si Aki teh teu jadi meureun lebaranana. Nah, mitra kaum dangu sadayana hatur nuhun anu masih kene satu satia manco kana pedaran carita dongeng Sunda anu kusim kuring di hawaskeun. Mudah-mudahan sing jantenkeun amal kasayan kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan oge sadayana sing aya dina kawilujengan sehat rohani, sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kaduana sim kuring bade meromokeun nya ieu teh kunaon pangpangna dongeng Sunda anu kusim kuring pedar teh sok dibulak-balik cenah. Ya mah tamah teuing kumaha gitu tamah teuing luang gitu nya kosong sim kuringna dikersakeun teh nuju sibuk tah daripada konten tiap harina teh kaeusian aya kitu masa sieun sabeunyereun panginten nya manyangkeun silaturahmi tujuan nama. Oge nu kaduana sim kuring medar deui channel anu engal gitu nya sok we lah pilarian da moal taeun dongeng Kang Endai insyaallah. Eta teh anu diupload teh emang lempeng da margi eta mah sanes publikasikeun kitu nya anu judulna Nini bongkok jadi ratu bulan teh kapungkur sim kuring nuju diajar ngadongeng. Eta mah heureuyan we kanggo persyaratan dina naon teh dina persyaratan YouTube supaya tiasa dimonetisasinya. Alhamdulillah channel kedua tos dimonetisasi. Insyaallah panginten urang pedar carios-carios anu hanca garapan sapertos terasanana munjung ke Buta Hejo diantawisna ayat jilid kaduana nya eta nu disebakeun eta teh sim kuring nuju memperjuangkeun kumacarana kengengkeun naskah margi pengarangna teh dugi kayana teu aya raratanana pisan sok sieun boa anjeunna teh pilar dunia tanapi kumaha amit paralun nya. Mulai ada kapungkur teh terakhir ngabaran kasim kuring teh anjeunna nuju di rumah sakit gitunya. Sareng anu katilu nama nya sim kuring nyonkeun pidoana mudah-mudahan sim kuring aya niat hoyong ngadamel sesaungan gitu anu mernah lah kanggo rekamanana gitunya. Panginten dicekapkeun sakitu wae dongeng kanggo dongeng dina dangatayana. Mudah-mudahan sing tiasa jadi panghibur kana manahnya. Salam waktu kanggo sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beral permios.
Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha pemirsa dararamang sadayana. Mudah-mudahan atuh sadayana sing aya dina ginanjar kewilujengan. Sehat rohani oge sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya robbal alamin. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ieu simkuring tiasa dihadir yung mungpulung patepung laung paaprok sora di Jomantara. Ngalangkungan ieu galura channel YouTube Incuki Sunda. Anu insya Allah dina danget ieu simkuring bade seperti biasanya ngaoskeun carita-carita anu kantos aya di zaman baheula nyaeta di antawisna carita anu bade diaoskeun ku simkuring dina danget ayeuna teh nyaeta anu judulna Rusiah nu goreng patut. Ari ieu carita di Tatar Sunda mah kasohorna teh nyaeta karena di Banar Bangkong gitu ta. Salianti ti judulna anu fenomenal, ieu dongeng teh kantos oge baheula teh diropea ku para pendongeng anu legend gitu nya kalebet teh diatawis namanya aya almarhum Mang Barna oge pendongeng-pendongeng anu sanesna gitu. Tapi sok sanajan kitu kanyataanana atuh mudah-mudahan ieu dongeng teh anu bade diaoskeun sakedap deui ku simkuring henteu ngajantenkeun kana titik jenuh ka para pencinta dongeng di mana wae ayana. Komo deui anu kantos ngupingkeun sababaraha kali kana ieu isi carita dina buku Pedaran ti Sukria Johana kitu nya. Oke simkuring mah berharap ku ayana ieu dongeng sing ngajantenkeun buktos bahwa naon istilahna teh nya karya sastra anu kantos aya di zaman baheula dugi kadanget ayeuna teh henteu parem gitu. Ti mimiti anu sok ngaoskeunana oge anu sok ngupingkeunana anu macana sareng anu sajabina kitu nya. Oge sateu acan simkuring lumajeng kana ieu carita simkuring oge bade klarifikasi kitu nya kanggo hanca dongeng anu katunda kamari nyaeta nu judulna teh Getih Siluman karya Teh Dewi Samudra. Kunaon cenah dipending janten buku naskahna biasanya teh kakantun di Ciwidey gitu. Tah margi ayeuna simkuring nuju ngalalana di daerah Cileungsi Bogor janten iya we carita dongeng anu aya heula gitu nya. Tapi insya Allah mungkin aya di lajengkeun deui eta carita karya Teteh Dewi Samudra nyata Getih Siluman mah. Mangga atuh ameh teu ting yang kolong kana waktos mangga urang dangukeun bae kumaha ieu justrungna carita anu aya dina eusi buku Pedaran ti Sukria Johana teh anu judulna Rusiah anu goreng patut artanapi karena di Banar Bangkong teh. Mangga wilujeng wayak ieu wilujeng oge ngadangukeun maranga atuh baraya kaparayun sadayana. Dina hiji waktu isuk-isuk harita teh katempona gunung-gunung di sakuring daya kota Bandung bet semu diharudum ku halimun. Munggah makplak bodas estu mata kuaas nu ningalina ngahudangkeun rasa urang padesaan. Narik resmi nu keur tarani Sriwanci bakal datang waktu ngiji. Isukna meneran harita teh poe Jumaah cenah. Sinar sang surya oge bet melempem surem katempona. Lir nu kade sejajaten ku mega nu keur dijaya sakti manggulang mangguling. Beki lila eta mega teh beki mendung bae katingalina.
Katumbiri harita teh keur nutug leuwih bet jiga sutra palangi katempona. Ceuk nu bohong mah majarkeun teh eta teh tarajena widadari anu dek marandi ka tengah leuwih. Tekungsi lila harita keneh. Ger hujan angin meuni kacida ngagebretna. Gelap meuni dordar silih patembalan beuki lila eta hujan teh beuki gede bae kawas meunang nyicikeun ti langit. Harita mah tukang tani oge ngarasa asa sugih mukti, malahan mah panyawah oge ngarasa maranehna teh saruka bunga. Lantaran geus ngaliwatan usum halodo nu kacida panjangna, eujeng nu kacida harengheng nong toreng. Ayeuna turun hujan meuni kacida ngagebretna, turug-turug poe Jumaah deui. Majarkeun teh sok ngecrek kahareupnakeun. Nu akhirna matak waras pikeun nu nyarawah mah matak sugih mukti oge keur anu tarani. Urang kocapkeun dina poe isukna harita teh kira wanci isuk-isuk. Sawah-sawah harita teh ngararemplang caina, makplak ngararenyas, matak waas lamun ditingali. Lir ibarat dina gambar bae cenah. Harita teh walungan oge butbat cararaah, sesatoan semu nu saruka bunga, jangkrik meuni nyerik-cerik, bancet meuni recet, bangkong oge meuni ngongkong. Manuk-manuk mah geus puguh di sarada bari ngariciskeun jangjangna. Nempo kaayaan seperti kitu mah henteu lila deui orang kampung mah meuni ngabrul bari jeung marawa pacul. Ari urang desa maranehna riab lunta marakaya. Makayakeun anak deungeun anu jadi tatali tineung. Kocapkeun di kampung Cijaura harita teh di desa Buah Batu. Aya 2 jelema maranehna sosobatan kacida dalitna. Layeut paheyeuk-heyeuk leungeun sakanyeri sakapeurih. Ari nu hiji ngaranna teh Karnadi. Nya nu hiji deui mah katelahna teh ngaranna Marjum. Ari anu jadi tatali hirupna eta 2 jalma teh nyaeta rada minculak ti batur lantaran mumul macul, seungah nyawah, tungtungna neangan hiji pakasaban anu tanpa modal. Sakadar ngajual tanaga bae cenah sarta lalindek dibeunangkeunana. Nyaeta teu aya alian pagaweanna teh ukur tukang ngala bangkong. Ari eta bangkong kumaranehna dibawa ka kota tuluy dijualna ka babah-babah. Ari Karnadi asal muasalna teh nyaeta orang kota keneh atau orang Dayeuh. Tadina manehna teh jadi tukang ngored cenah di palataran sakola menak. Kulantaran saban poe ngadenge barudak sakola cacarita, atuh teu weduwe eta Karnadi teh bisa bahasa lemes saeutik-eutikeun oge. Bisa ngareka carita, malahan mah bisa nurutan lentong menak sagala. Lila-lila eta Karnadi teh dileupas tina pagaweanana sarta tuluy manehna kalunta-lunta nepi ka Cijaura. Gok didinya manehna aprok jeung Marjum tukang ngala bangkong. Sarta tidinya manehna jadi nyobat dalit tungtungna Karnadi ngabuniaga di Cijaura nepi ka manehna boga anak baranahan. Ari dedeg pangadegna eta Karnadi teh nyaeta cenah awakna mah pendek gede. Kulitna hideung kuleuheu, beungeutna garicu. Malahan mah ceuk nu bohong eta garicuna teh meuni sagede-gede muncang. Ari panonna bolotot. Cukang irungna mah geus puguh demes, tungtung irungna oge namru. Ari halisna pitak sabelah, sungutna rubak, piwirna karandel. Komo huntuna mah meuni katempo baradag. Ari watekna eta Karnadi, manehna teh sok wani cenah kanu teu pararuguh. Manehna sok ngajujur nafsu, hayang kanu lain layak, miasih oge kanu lain tanding. Tapi mungguhing manusa, sok sanajan nyucut kagoreng patutanana, pangabisana mah sok rajen aya bae. Nya kitu deui ka Karnadi, jabat teu bisa ngabeberes carita, manehna oge bisa ngahariring, sorana ngeunaheun, calakan oge kana guguritan. Jum, engke mah euy kawasna urang teh geus meujeuhna ngantor deui lantaran geus turun hujan deuleu. Kitu pokna Karnadi ka Marjum sambari manehna teh dilulungkut keneh diharudung ku samping. Nya Kang, biasa bae pan urang mah di mana-mana ge lamun turun hujan kakara ngantor lain.
Kitu pokna Marjum nembal Karnadi. Nyaho atuh da kantor urang mah pan maklum kantor acrog teh ya. Listrik patlot jeung tas kade poho teu kabawa. Siap Kang, masalah eta mah aman. Kitu pokna Marjum nembal Karnadi sambari manehna teh nunjukeun jempolna. Ari listrik patlot jeung tas anu dimaksud ku Karnadi teh daya lian cenah baraya eta teh obor iteuk paragi nenggel bisi mangih oray atawa belut jeung karinjang paranti wadah bangkong. Nya Ari Marjum mah geus surti bae kana caritaan Karnadi seperti kitu teh. Jum lain euy dewek mah peuting ngimpi meuni kaci betah pisan. Pokona mah malah ya. Nah ngimpi naon gitu Kang? Eta ngimpi biasa we ngimpian. Kitu ceuk Karnadi sambari ngaharewos. Dibarengan ku panon nururat reret ka pamajikanana nu keur kabeneran harita teh pamajikanana keur mulak-malik bubuy-huy. Baku, anak geus ngimpi-ngimpikeun nyandung teh, da nyaho nyaho kuring oge, nyan teh nyandung. Aya nya manusia teu boga ting rarasaan, teu nalipak maneh. Keur nya tu sore isuk oge ka Cidahesena, parabaneun ge reuy. Hayo we palai ngawayu. Dasar nurus tunyung, lalaki goreng sopak, teu gablek cedok deui. Kitu pokna Bi Usni pamajikanana Karnadi. Sambari manehna teh mulak-malikeun keneh beuleum huy dina hawu. Ye, naon ieu teh? Geus bakuna, ceuk Karnadi sambari mendeleng. Da nyan ceuk kuring mah lain nyanung ye, tapi nyantok. Lantaran kuring mah mikiran usaha nepi ka kaimpi-impi deuleu. Penting teh kuring ngimpi disantok bangkong. Atuh jeung pikir we ku maneh Usni. Piraku jelema anu pantaran sakieu susahna make kapikir hayang nyandung. Hayu Jum, ayeuna mah mending ge urang balang siar. Kitu pokna eta Karnadi sambari manehna ngajengkat tina diukna. Nya harita keneh Marjum oge milu nuturkeun Karnadi kaluar ti imah. Ari Marjum harita teh geus nyaho yen maksudna nyan teh nyandung. Lantaran Karnadi mindeng pisan manehna nyaritakeun perkara hayang nyandung ka Marjum. Malahan mah eta Karnadi teh nyandungna hayang kanu geulis cenah mah. Kira-kira pukul 6 sore, waktu hujan di luar teh keur ngaririnci leutik, eta Karnadi jeung Marjum arindit saringkil parungkal peringkil saja jalan. Ari Karnadi biwirna ngan gecewis bae, caritana teh teu beak-beak nyaritakeun pamaksudana nu hayang nyandung teh. Lain Jum euy, sabasa kuring kamari ka dayeuh, eta kuring panggih jeung Haji Sirad, eta pamajikan nu opat deuleu dibawa kabeh ka ditu. Bari jeung salianti pamajikan nu galuis teh katempona teh ngarora keneh deui. Nah ari aing moal kabagian kitu jigana alam dunia teh beak we ku Haji Sirad mah. Kitu pokna Karnadi ka Marjum. Atuh Kang pan itu mah Haji Sirad beda jeung Akang. Nah bedana jeung aing naon deuleu ku sia? Pan Haji Sirad oge lalaki, aing oge lalaki. Haji Sirad oge jelema, aing jelema. Pada beda nama meureun Haji Sirad mah pada beunghar, aing miskin. Da lamun diadukeun mah aing mah meunang dina ngora. Nah teu meunang kitu ari jelema miskin nyanung. Kitu pokna Karnadi ka Marjum sambari manehna teh ngasup-ngasupkeun bangkong bebeunanganna kana jero korang. Ceuk kuring mah Kang, lamun dek ngalamun ulah lur-lur teuing, bisi kasiku keh tinu Maha Suci. Keun urang mah urang jalani we hirup anu samestina. Mun tina bangkong nya cakna oge pasti dina bangkong deui. Kitu pokna Marjum mere pepeling ka Karnadi nu jadi sobatna sambari manehna oge ngasupkeun deui bebeunanganna. Wah, nah ari nu Maha Suci kitu sikuan jika urang. Yeuh, Jum, ari jadi jelema, maneh ulah sok tumarima kana hiji pagawean anu hina. Tapi kudu ikhtiar neangan panggantina nu henteu hina. Tah eta nu disebutna maju. Kitu pokna Karnadi ka Marjum. Ari Marjum harita teh teu ngajawab deui lantaran nyaho yen Karnadi mah sok embung eleh carita. Sanggeus Karnadi jeung Marjum cukul bebeunanganna, eta karinjang nu sakitu gedena teh metet ku bangkong hejo. Tuluy harita keneh manehna ge marulang ka imahna sewang-sewang. Ari hatena manehna ngarasa galumbira anu kacida poharana.
Sesingkatna ia carita kacaturkeun dina poe isuk. Eta bangkong teh kumaranehna tuluy dibawa ka pasar arek dijual cenah mah. Kitu we saterusna kahirupanana teh keur pikeun maraban anak jeung pamajikan. Nya ari usum ngijih mah lada lumayan hasilna teh dibandingkeun jeung usum halodo mah. Ngan Ari Karnadi manehna sok teuing ku selingkuh teuing kumaha. Lamun menang duit 150 dibikeun mah ka pamajikanana kur 75 cenah. Dan nu satengahna ku manehna sok rajeun disumput-sumputkeun dina pinggir kerpusna. Meni metet kacida cenah baraya eta duit kertas teh ti mimiti saperakan. Kulantaran gitu eta kerpus teh tara dilaan pisan kok mau deui ditinggakeun mah. Paribasana pae hirup ge karena dibah jeung kerpus. Malahan mah lamun seg manehna dikersakeun keur cecarita jeung pamajikanana oge sok rajeun sirahna mah tatangahan lantaran da sieun murag cenah kerpusna atawa katohian aya duitan. Ayeuna mah urang tunda heula kaayaan carita Karnadi jeung si Marjum. Ayeuna mah urang kocapkeun heula kahirupan di desa Cigareleng anu pernahna disakiduleun dayeuh kota Bandung. Harita aya hiji jelema anu wastana teh nyaeta Masuro. Ari padamelanana manehna teh tatani teu wudu oge cukup. Sawahna lega, reuai dombana loba oge mundingna. Di Cigareleng mah eta Masuro teh beunang disebutkeun pangjegudna cenah. Eta Masuro teh kagungan putra, istri ngan hiji-hijina. Anu wastana teh nyaeta Nawangsi. Anu biasa katelah kumaranehna mah nyaeta Nyai Awang. Tapi sok aya oge anu rajeun nyebutna teh Nyai Euis atawa Elis. Da surup kana tangtung, ninggang kana rupa, salira lajang, pangaruhna loba nu lajung. Kulitna hejo carulang, perbawana matak melang, rambut hideung galing muntang, matak hayang pulang anting lamun geus pepanggih. Lambeina beureum semu galing, matak hayang ngagugulung, socana anu curulek buleud, matak geugeut nu nareuleuh. Waos anu bodas teu gusaran, ari pendekna carita eta Nyi Eulis Awang teh di Cigareleng mah cenah katelahna teh bentang pangmencerangna. Dina hiji mangsa harita teh Eulis Awang balanja ka pasar dayeuh. Manehna diiring ku bujangna nu awewe, ari balanjana mah da teu sabar halobana cenah. Paribasana balanja sakitu mah di Cigareleng oge bisa. Ngan dasar teh bae manehna teh hiji randa nu keur meujeuhna ngora. Kawengku ku paroma semu teu nginyeum sieup taksiran mah balanja ka pasar dayeuh sote minangka ngiderkeun prohmana. Ari eta Eulis Awang harita teh ka pasarna manehna nganggo panganggo anu kengeng milih tea. Nyusupna oge cenah mah meuni teu angeus ku setengah jam. Manehna nganggo raksukan batis Paris anu ngalangkang ka tempona carang. Pananganana oge meuni ka tembong ngalempereng koneng. Sabukna kaluaran model zaman ayeuna anu ngajeblag ka tempona semurubak. Harita teh manehna ka tembong lengkah hangkengna. Nganggo sinjang kebat kopi susu matak jiga kareueut anu nepok. Selopna semu jengke warnana buludru beureum. Ari sampeana katempo katempelan sinar anu semu cahayaan. Kokolebatan oge kekelebetan celek eta Nyi Eulis Awang teh manehna diuk kana delman. Musek teh mah eta bantal delman manehna bisa nyarita jigana meureun kieu pipokeunna teh. Aduh na aya ku bagja anu pohara-pohara teuing, ieu aing bet dicalikan ku Eulis Awang. Nuhun Eulis, nuhun. Dicalikan teh meuni hayang sadintet jemput mah kitu meureun pibahasaeunana. Ari Nyi Inem gandekna Eulis Awang manehna diuk dihareup jeung kusir. Mani nyedek-nyedek bae diukna teh dak kusirna rada pantes cenah. Ari gancangna ieu carita harita teh teu kacaturkeun deui kumaha lalakonna eta Nyi Eulis Awang jeung oge gandekna nu aya di satengahing perjalanan. Nu sidik mah harita teh maranehna geus nepi deui cenah di pasar nu aya di dayeuh tea. Nu kabeneran harita teh eta Karnadi jeung oge Marjum aya di dinya. Malahan mah maranehna teh keur sararibuk paadu harga jeung babah-babah nu deka borong bangkong tea. Barang breh eta Nyi Eulis Awang manehna turun tina delman anu didiukanana teu kahaja
ku Karnadi katempoeun. Atuh sajongjongan mah harita keneh eta Karnadi teh batan olohok bari jeung teu ngiceup-ngiceup cenah saking ku henteu percaya kanu naon anu ditempona. Manehna mata simeuteun heran nempo kagelisanana Nyi Elis awang dina waktu harita. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha dararamang sadayana? Mudah-mudahan atuh sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan. Sehat rohani oge sehat jasmani, sehat lahir oge sehat batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ieu simkuring tiasa dihadir riung pulung patepung laung Pak Aproksora di Jomantara. Ngalangkungan ieu galura channel YouTube Incuki Sunda. Anu insyaallah dina danget ieu simkuring bade sejadi ngahiburnya ku ngaoskeun carita-carita Sunda anu kantos aya di zaman baheula. Dupi carita anu bade diaoskeun dina danget ayeuna teh nyaeta anu judulna Katumbiri Nutug Leuwih. Dupi ieu carita teh nyaeta versina versi Carpon atanapi carita pondok kitu nya. Dupi ieu carita anu judulna Katumbiri Nutug Leuwih teh nyaeta dikarang ku I Asikin. Mangga atuh ayeuna mah ameh henteu ting yang kolong kana waktos, mangga urang dangukeun bae kumaha ya justruna carita anu judulna Katumbiri Nutug Leuwih teh. Wilujeng wayah kieu wilujeng oge ngadangukeun. Marangga atuh baraya ka parayun sadayana. Asa bagja hirup ngahiji jeung manehna teh. Disapra kawin can ngarasa parasea atawa pacek jerogan mah. Mun rajin mangih kategenah atawa teu panuju. Manehna mah sok cukup nulis surat bae, tuluy diteundeun dina meja paragi kuring digawe. Mun kuring tos bayaran, tara ieu loba pisan paningkah. Meuli itu komo meuli ieu mah keur ngurus beungeut oge cukup manehna mah ku make bedak saripoaci atawa wadak tumbal kasebatna. Lamun sek cecampuran manehna mah saperluna bae, tarapi milueun tumpak bolodog batur.
Sisiaran bari ngupat laku dengan makomo. Maneh namah resepen keneh diajak derep, batan milu umbrang-embring tepararugo. Padahal mah manehna teh badminton oge bisaeun. Komo pingpong mah manehna teh kungsi jadi juara di lomba Agustusan. Malahan mah mimiti lombana jeung kuring ge basa manehna keur catur jeung lanceukna nu lalaki teh. Lanceukna oge eleh. Nya harita teh diganti bae ku kuring. Antara urang jeung manehna atuh adu hareupan nyang hareupan pangcaturan. Kuring si dekap manehna nangkep harigo ngintip lengkah patih anu kuring. Sakapeung nangeui gado bari tetep waspada jeung taki-taki rek ngayakeun panarajang. Nyaho lanceukna bae eleh nya harita ge kuring teh ati-ati ngajaga gengsi alias cilik cikang kitu paribasana. Anu hartina lalaki eleh kubikang. Berekah set kahiji hasil remis. Sae pertahanan mah manehna teh muji ka kuring. Irung ge asa rebeh aya dipuji ku kabogoh mah. Nya harita teh kuring nanya deui ka manehna, "Bade dilajeng deui Neng?" Cek kuring. Nya cek manehna teh mangga tembalna. Dina catur nu kadua karasana teh beuki berat. Taktik nyerang jeung pertahanan oge dikombinasikeun. Kuring malahan mah asa kawalahan tutumpuran tinggal raja jeung pion hiji. Manehna raja jeung benteng posisina asa leuwih hade. Pion kuring ge teu bisa ngadeuketan aya kitu carana mah. Petak promosi. Harita kuring teh ngarasa kesel ari ngutak-ngatik raja bae mah. Ngan teu dihaja ari suku ngoloyor ka handapun meja atuh ngagaris bitis manehna. Karasa haneut menika jeung lemes. Aneh bitisna teh cicing bae. Teu ditarik sumawana ngajerete mah. Punten cek kuring teh bari ngiserkeun raja. Dihandap suku manya kakalayaban bae. Pokna teh bari ngadelek beungeutna nyiak semu beureum. Harita teh kasawang yen teu aya petana keur remis-remis acan. Kuring boboleh leungeun diasongkeun. Tuluy sesalaman tarima eleh. Gerwek harita teh pacekel-cekel leungeun dihandap mah bitis masih pabaliut bae. Lesot teh lanceukna datang nyampeurkeun ka kuring. Tos cenah. Pokna teh bari lumpat ka kamarna. "Saha nu keok euy?" Cek lanceukna nanya ka kuring. Nya harita teh aya nu nembal. "Abdi Kang," cenah. Cek sorat ti jero kamar bari seserian. Teu nyeri hate kuring disindiran teh, sugema bae nu aya di mayang geus kalangkangan. Ti harita mineng ganjang pulang anting samemena. Da manehna teh kur hirup duaan. Eta oge jeung lanceukna batur sagawe kuring. Geus teu indung, geus teu bapa. Basa kawin oge diwalian teh ku lanceukna. Manehna di dieu teh ngumbar ari kuring mah da pribumi. Mihapekeun maneh we meureunan. Mana pikanyaaheun ge. Ngarumasakeun cukcel kleuweung, cukcel pelamping. Ninggang di kuring lalaki nu pegas hate. Asa manggih ubar, nyeri ku awewe ditampik lantaran gaji saeutik. Cek paribasa kolot lamun nyeri hate ku awewe ubarna ge awewe deui. Munasabah atuh. Mun teu ama nyaah pasti kuring bakal bebeakan. Punten, kadenge sora hiji awewe ti luareun imah. Nya harita teh teu buru-buru dibuka ku kuring teh, nyelang lumpat ka kamar disarung heula. Da harita teh kuring keur pupurikilan. "Assalamualaikum," saurna teh. Sora ti luar kadenge deui semu ngosom. Nya harita mah ku kuring langsung dijawab bae, "Waalaikumsalam." Bari panto dibuka. Ari breh teh bet manehna geuning nu geus jadi pamajikan kuring. Nyarengeh bari ngasongkeun pos wesel ti ditu mah nyeun kejutan meureunan. "Yeuh rejeki," pokna teh. "Ti mana ieu teh?" cek kuring. "Biasa we ti Lodaya." Nya harita teh ku kuring pos weselna ditampanan.
Alamatna diilikan, dibaca sabaraha duitna. Atuh harita teh kuring ngarasa atoh boga keur meuli pita mesin ketik. Candak jung kapos saurna teh. Keur abdi 3.000 nya, cek manehna ka kuring sambari manehna imut ngagelenyuk. Kanggo naon ageng-ageng teuing? Eta abdi teh bade ngiring arisan sareng ibu-ibu. Arisan, cek kuring ka manehna. Muhun, geuning aya kamajuan ayeuna mah. Isin tuda DRK ieu mah ngan abdi wungkul nu tara ruang riung teh, cek manehna ka kuring. Nya atuh ari kitu mah mangga. Dina hate mah rada seuri kuring teh. Kusabab eta pamajikan kuring nu siga ku uleun teh make aya harapan dek miluan arisan cenah. Teg bae aya sangkaan, moal boa kapangaruhan meureun ku tetangga. Da nya dina kituna mah ngan manehna nu tara kabawakeun teh kana kagiatan program ibu-ibu. Lain manehna teh ngarasa gede hulu, lain oge heuras beheung. Da ari kana papait mah manehna teh sok pangheulana bae babantu dinu kapapatenan mah. Ngalongok kanu gering oge, malahan mah mun aya nu ngajuru ge manehna mah sok datang miheulaan maparaji. Cikah cikih babantu sabisa-bisa. Kungsi basa harita ge kuring teh kaondangan ari pribumi istri nanya kieu. Tah geuning ayi sumping, mana atuh henteu jeung nyonya? Kitu manehna teh nanya ka kuring. Nya harita teh ku kuring dijawab, Neng, pun bojo mah tara dibantun kana karageman mah. Bilih aya nu ngaracu ke teh. Beu nepi ka kitu akang mah kawas kana langlayangan bae, cek pribumi bari neunggel. Nya Neng, da pemajikan akang mah lir ibarat langlayangan. Diserengkeun nyereng, ditutugkeun nutug. Da talina dina dampal akang. Tapi da tali timbana mah saimbang. Langlayangan teh teu gedeg teu kaping. Diadukeun ge ulur hayu. Sepek daek paribasana mah. Kitu tembal kuring ka pribumi. Basa malam minggu nu kamari, manehna teh mimiti milu arisan. Manehna teh harita mah balikna teh ti peuting. Nya harita keneh jol kieu ka kuring teh. Tah Kang, buruhan muka tulak. Pokna teh bari mikeun bungkusan. Uluh geuning ngirim bolu, cek kuring teh ka manehna. Muhun kapan tadi mah aya nu mawi kaungian teh. Praktek ngadamel bolu heula. Oh kitu. Muhun cek manehna. Nya harita keneh kuring oge teu lila nanya deui ka manehna. Neng saha nomor hijina arisan teh? Eta Kang Ibu Ulis. Abdi mah pangais bungsu biasa we. Mendingan oge pandeurinya Kang. Ngarah abi nampana asa murak cengcelengan gitu tah. Nya Neng nomor deet mah biasana ge sok asa mayaran hutang. Kitu kuring ngupahan manehna. Nya manehna harita mah henteu nembal deui, leos langsung indit ka dapur. Balikna nangeui baki mawa gelas eusi cik kopi. Gek harita teh diuk digigireun bari neuteub kana naskah dina mesin tik. Yeuh Kang, ngaleueut heula. Wios ngetik mah ku abdi. Oh, bade ngetik, pek atuh cek kuring teh. Tapi sing apiknya, piraku tuh Kang, da kantun nyalin lin. Tina kitu nama cek kuring nembal manehna. Nya harita teh tetarek-tekan bae sora mesin diketik. Sakapeung gancang, sakapeung deui kendor. Kadengena sora hayam keur macokan bangsal. Estu sabisa-bisa diajar we di imah. Ari sasingkatna carita, harita teh kueh beak pagawean oge geus ngorotan. Nya harita teh kuring nyamperkeun deui ka manehna. Neng, tos we gerarineh ayeuna mah. Anggur ayeuna mah tong cape sararea. Nya harita teh manehna ngolesed ka gigireun. Kang, kadenya honorna mah keur abdi, cek manehna bari seuri imut ngagelenyung. Wah, Neng, biheung dimuat, biheung moal. Kumaha engke we ceuk kuring nembal ka manehna. Kacaturkeun dina poe isukna, harita teh keur sasarap. Manehna teh ngomong, Kang, upami kengeng arisan, panggalehkeun kongkorongnya, cek manehna ka kuring. Nya harita keneh kuring ge asa kagagas.
asa diingetan ku manehna. Kusabab manehna teh baheula kungsi boga kongkorong ditinggal inungna. Nya harita teh kukuring dijual, basa kuring keur nguruskeun bis luit naik pangkat teh. Ari duitna beak, bis luitna can bijil keneh bae. Sababaraha kali oge diuruskeun kukuring teh ka kantor. Nya ari jawabana mah kitu teh geuninganan, isuk sore bae. Pangakhirna cenah kamari nandakeun bapa nu kagungan wewenang nanda bis luit teh keur seminar di Cipayung. Lapor deui wae jauh-jauh panjang gagang nyamos keur kasakitu kalina. Kacaturkeun dina poe isukna harita teh keur sasarap. Manehna teh ngomong, "Kang, upami kengeng arisan panggalehkeun kongkorongnya," cek manehna ka kuring. Nya harita keneh kuring ge asa kagagas, asa diingetan ku manehna. Kusabab manehna teh baheula kungsi boga kongkorong ditinggal inungna. Nya harita teh kukuring dijual, basa kuring keur nguruskeun bis luit naik pangkat teh. Ari duitna beak, bis luitna can bijil keneh bae. Sababaraha kali oge diuruskeun kukuring teh ka kantor. Nya ari jawabana mah kitu teh geuninganan, isuk sore bae. Pangakhirna cenah kamari nandakeun bapa nu kagungan wewenang nanda bis luit teh keur seminar di Cipayung. Lapor deui wae jauh-jauh panjang gagang nyamos keur kasakitu kalina. Harita teh ti koro kuring asa nyelek pisan. Nya memeh ngajawab dislang heula ku nginum. Hek doakeun bae nya Neng, sing aya milikna keur nambahanana. Urang meuli mun bisa mah nu leuwih gede batan nu dijual teh. Kitu cik kuring ka manehna sambari ngupahan. Sakira bisa mengun deui ka meunang arisan, torojol teh aya kenop. Nya diitung-itung ku kuring teh. Nu tadina rek meuli kongkorong nu leuwih gede batan nu dijual teh kalah beuki ngariut deui. Sok sanajan dek ditambahan ku nyokot duit tabanas ge, paling meunang ngan ukur 15 gram. Atuh kuring jeung manehna teh ngarawuh deui ngalimba. Teu majar kumaha da pangalaman nasib sarupa kieu teh, lain ngan ayeuna bae. Geus baal, geus sasangaleun deui. Teu perlu nyeri, teu perlu sedih. Cipanon ge da moal murag kusabab geus saat. Nepi kana waktuna harita teh kuring jeung manehna nampa arisan. Nya teu lila kenceling kuring teh indit kadayeuh. Harita mah kuring teh inditna sorangan bae da ngirit-ngirit ongkos. Nya sanggeus gok di jalan oto, pas pisan di emperan toko, kuring nemporea jalma nu keur ngarogrog. Harita teh panasaran. Nya kuring ge kabawakeun nyimpang heula. Kusabab hate panasaran hayang nyaho. Saenggeus kuring aya dina rogrogan, harita teh katempo hiji lalaki cacarita. Kieu cenah. Saudara-saudara, kejahatan ini telah merajalela. Pencurian, penodongan, penjamretan juga terjadi di mana-mana. Lihat nih, lihat berita koran hari ini. Di Jakarta ada seorang ibu-ibu turun dari mobilnya. Telah ditodong juga perhiasannya sebanyak 100 gram gerak dijamret katanya gitu. Tolong. Nah, baca gerak baca. Kitu eta ngomongna hiji lalaki nyaeta sing horeng manehna teh keur dagang perhiasan. Ari modalna nyeta ngasong-ngasong surat kabar meunang nyirian ku supidol beureum. Lebah anu aya berita penodongan. Saenggeus kitu kop deui manehna kana koran anu geus kaciri lecek. Nah, ini nih koran yang baru kemarin datang. Nih, memberitakan di Semarang nih, baca nih. Ada seorang pelajar di perhiasannya dirampas. Setelah itu dia diperkaos nih. Nih buktinya nih ada.
Atuger harita teh anu naronton oge seserian kusabab eta nu dagang teh nyebut di parkaos sagala cenah. Nya teu lila deui eta nu dagang teh nuluykeun deui caritaanana. Oleh karena itu, saudara-saudara, janganlah kalian pamer kekayaan, jangan menyakiti hati rakyat kecil, karena rakyat itu masih banyak yang menderita, masih banyak nu kelaparan, banyak yang kena musibah. Hartawan yang baik hati mah tidak mau menyinggung perasaan si miskin, tidak akan malu memakai perhiasan imitasi seperti ini. So, gerak tempuan, mengak. Ribu mereka. Iya mah. Ya main insert meja we ka ditu namanya. Mangga urang lajeng deui. Sanggeus tukang dagang cumarita seperti kitu, atuh harita teh sungsong duit 500-an tinu ngarogrog teh. Kongkorong imitasi teh tina koper nungtutan dikaluarkeun. Atuh katempona ge meuni kamoronyoy, cek saha eta teh mas tiruan dah henteu katempo pisan palsuna. Atuh harita teh kuring oge kabita nya miluan bae seperti batur anu mareuli. Sembari nanggep harigu nyeklan saku jaket nu eusina duit. Nya harita teh kuring asup ka toko emas. Teu kalis ku harga nu mahal. Anu laloba duit mah balanjana teh sirikna teu rek dibeli jeung nu dagangna. Naladang naon ari batur? Ku loba-loba ting duit cek kuring dina hate. Katempona oge meuni wareuteuh kaos jiga nu boga paragi nyitakna. Harita kuring didayeuh teh dah henteu lila. Lahaloho mapai toko besi pajarkeun pancalongok. Atuh harita keneh kuring teh ngaleos bae ka terminal. Teu kacaturkeun kumaha kuring di jalana. Empuguh mah kuring teh nepi ka imah sabada Isya. Harita teh kuring langsung bae dipapag ku pertanyaan. Kang, kumaha? Cek pamajikan sembari seuri anu imut ngagelenyu. Nya harita teh ku kuring dijawab. Ke nya Neng, akang dekacai heula. Cek kuring nembal ka manehna. Nya sanggeus kitu kuring teh leos ningakeun manehna. Sanggeus bebersih tuluy kuring teh salat Isya. Sanggeus beres sagala rupana mah harita teh kuring nyamperkeun ke manehna. Tuluy si kongkorong teh dibikeun. Harita keneh ku manehna ge dipake. Tuluy ditatap diusap. Dereg-deg manehna ka kamar. Dangdak dengdek hareupeun kaca. Belenyeh manehna teh seri imut sorangan. Tuluy manehna mali ka kuring. Kang, sabaraha gram ieu teh? Cek manehna nanya ka kuring. Kurang leuwih 15 Neng. Cobi atuh Neng ningal seratna, cek manehna ka kuring. Atuh harita teh kuring oge asa diingetan, harita keneh kuring ge rumpa-rampa kana saku jaket jeung saku calana. Alah Neng, akang teh hilap deui di mana sokna nya. Tapi engkin we urang pilarian deui. Ayeuna mah akang nuju capek keneh ieu teh. Cek kuring ka manehna nya harita teh manehna jep wae jol jempe. Mun kuring geus nyebutkeun capek, manehna mah tara rungsing, semerah we kitu. Budi tetep marah mai ngadeukeutkeun ngalendotan. Cek saha atuh kuring teu bagja boga pamajikan kawas kitu. Beuki gelis bae ka tenjona. Sakomo pamajikan teh sanggeus dikongkorongan deui mah. Sing horeng bareto mah manehna teh tara milu ruang riung teh ngarumasakeun manehna tolongos. Perhiasan ngan sekedar cincin kawin hungkul anu beratna ukur 4 gram tambah dirau kelong eta teh sanyana mah. Ayeuna sapek boga kongkorong manehna aktif dina sagala kagiatan ibu-ibu, timimiti masak, ngabordel nepi ka olahraga sagala. Manehna tara tinggaleun. Komo ari kana pangajian mah da kukuring osok dihucuhkeun. Kang, cek manehna nanya ka kuring. Kumaha Neng aya naon? Urang piknik yuk ka kebon binatang. Ah, kanggo naon Neng, di dieu ge sato Mariam. Tuh gerak pilari sireum oge menika nyek srek kitu. Domba munding rariab anu batur. Beurit mah komo ngarahu pan di para unggal peuting. Ari sato jahat oge pirang-pirang aya di dieu mah. Naon Kang nu jahat teh? Eta geuninganan wereng teh.
Malahan mapan geus tiba heula aya buta wereng teh, ceuk kuring ka manehna. Ih, akang mah sambari ngajembel bitis. Ari kuring harita teh ngagurubuk. Kumaha tukang, ceuk manehna nanya deui ka kuring. Kumaha naon ari Eneng? Nya kumaha atuh pan Eneng teh tos daftar, malahan mah duaaneun jeung akang. Ah, moal akang maneng teu parurun. Jeung we ari dek piknik mah da loba batur ieu, ceuk kuring ka manehna ngawidian. Akang teh ngawidian atanapi nyungkun? Ngawidian akang mah, kitu ceuk kuring ka manehna. Da sabenerna mah meujeunna manehna teh dibere kasempatan ulin pikeun ngalayakeun pikir. Karunya tuh da saban poe manehna teh jadi juru butek bae. Lebar lamun cetuk kuis memeh musim, peot samemeh kolot. Dalang layangan oge moal salawasna dipepeg ku kuring teh. Sawaktu-waktu perlu diulur. Iwa lamun aya rurek nyasar bola, nya wayahna kudu buru-buru dipulut deui. Lamun perlu nya siap tempur. Kitu paribasana. Sasingkatna carita, harita teh manehna balik piknik. Nya ari datangna ka imah teh pada ngadongeng. Bus manehna teh ka jero kamar, meubeutkeun maneh kana ranjang. Segruk manehna teh sambari ceurik, semu ka nyenyerian. Nya kukuring teh harita disampeurkeun. Tuluy manehna cengkat terus nyuuh kana lahunan. Duh Kang, hapunten abdi, ceuk manehna. Rumaos abdi teh lepat, pokna bari eueuriheun. Ari di tengah imah ngalalantang kapala rombongan, pada nanggap ku tatangga nu ngadedeg hayang nyaho. Kunaon pamajikan teh jol ruah riwih. Eta cenah Kang, kongkorongna teh aya nu ngajamret, basa keur pasedak-sedak eta rek kaluar kebon binatang. Ceuk hiji lalaki nyarita ka kuring. Tapi da nu boga dosa nama geus katewak harita teh ku petugas oge. Ngan kongkorong nama lapur. Kawasna kongkorong teh kumaranehna teh ditatalepakeun ka baladna. Kitu sambungan caritana. Sanggeus apal kana alasanana, harita teh semah oge nungtutan baralik. Nya anu disadiakeun teh tinggal gelas kumbaheun, jeung asbak pinuh ku calacah. Ari di luar ngaririncik hujan poyan. Katumbiri melengkung nutug leuwih ti beulah wetan. Kuring ngageret nimba minuhan cai dina bak. Di jero kadenge tong tengtrang, sing horeng manehna keur ngumbah wadah. Kukuring harita ditoong, panonna teh masih keneh bararintit. Ceuk kuring ti luar, "Neng, tong mikiran ting barang nu geus leungit. Mana kitu ge lain milik urang meureunan." Kuring bari ngupahan manehna. Sabat manehna dicai, nya kuring teh meresan isi lomari. Geus rengse kop kana majalah, ngabaheuhai dina kursi tengah imah. Manehna abus deui ka kamar, di samping jangkung ari buuk ngarumbay tas mandi. Paromana tetap alum sawatara kecelak cai murag tina tungtung buukna, maseuhan tembok. "Kang, di mana pameres teh?" ceuk manehna nanya ka kuring. "Eta Neng, cobi pilari dina luhur lomari, teu aya geuninganan. Upami taya di dinya mah cobi atuh pilarian dina tumpukan baju dina jero lomari," ceuk kuring nitah ka manehna. Atuh harita teh kadenge ku kuring, eta si pantolomari teh dibuka. Guprak kadenge sora aya nu murag. "Alah Kang, dupi ieu teh wadah naon?" Pokna bari nyampeurkeun. Ari lengkahna bangun nulungse, leungeun katuhu nangeui cepuk tina plastik. Reug ngarandeg dihareupeun bari neuteup kana beungeut. "Alah, na cepuk naon kitu eta teh Neng? Cobi atuh dibuka," ceuk kuring mere panasaran ka manehna. Nya teu lila deui ku manehna bray dibuka. Ari eusina dijungjungkeun teh lalaunan, diilik-ilik, diteges-teges, kongkorong jeung sacuwir kertas. Kumanehna dibeberkeun, tuluy dibaca. Anu bacaanna teh nyaeta faktur ti toko emas. Anu lobana teh 15 gram. Nya harita manehna teh nanya deui ka kuring, "Kang, kagungan saha ieu teh?" "Nu akang keur Neng,"
ngagantian emas imitasi teh nu ku tukang jamret. Imitasi anu ical teh imitasi. Muhun neng ngomong kitu na teh bari ngerewek nyekel kana pepeuteyan. Dipeperket bari digubagabig. Nya harita keneh dijawab ku kuring. Muhun neng sambari kuring oge nyurucutkeun cai panon. Manehna ngagabrug, manehna ngarangkul, sirahna mapai dina dada. Hujan poyan ngaleungitkeun katumbiri nu nutug leuwih. Marengan ketug jajantung. Tah kitu cenah baraya isi carita anu judulna Katumbiri Nutug Leuwih karya I Asikin teh. Mudah-mudahan ieu carita teh sing tiasa naon kitu, sing tiasa janten panghibur kitu nya pangbeberah kana mana. Sim kuring Daya Aditya Incuki Sunda ngahaturkeun mangrebu-rebu nuhun ka para subscriber. Sareng oge ka para pecinta dongeng di mana wae ayana anu parantos ngabantos kana kamajengan ieu channel. Hatur nuhun atuh mudah-mudahan sadayana sing ngajantenkeun amal kasayan kanggo urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge diantos pedaran dongeng anu salajengna nyaeta insyaallah sim kuring nuju ngagarap carita-carita pondok heula pangintennya. Diantos oge cariosan-cariosan nu berseri anu teu acan rengse bae kumargi seueur pisan kendala ieu teh baraya hapunten pisan sanes taledor sanes naon kitu sanes lalawora kana hanca gitunya. Margi di dieu teh kahiji sim kuring teh nya teh aya di pelosok negeri teh. Upami bade ngupload oge aduh kedah mapai-mapai kebon awi anu sakitu naon gitu nu sakitu nanyakna jeung nu kaduana mah nyaeta dina segi kasibukan oge segi pengeditan kedah aya waktos nu nyalse. Nu katiluna nyaeta sim kuring teh nalika aya hancam atos dikeureuy ieu ge sadayana. Namun sim kuring teh moodna sok benten-benten, kadang-kadang di jam sakieu moodna nyanakeun carita ieu, dina jam sakitu nyanakeun carita itu, jadi kaditu kadieu gitu nya. Abi mah matak bangga ka para senior gitu nya, ka para pendongeng senior seperti almarhum Mang Barna, Mang Dina Mara, teras Mang Jaya sareng nu sajabina. Anjeunna tiasa konsisten dina hiji dongeng dugi karengse gitu. Sedangkan moodna teh teu robi. Tapi mudah-mudahan sim kuring oge da ieu teh name diajar gitu da tadina mah heureuy tapi sok sanajan heureuy sim kuring teh di dinya aya tekad gitu hoyong tiasa ngadongeng seperti marantena. Panginten dicekapkeun sakitu bae cariosan dina dinten ayeuna. Sakali deui hatur nuhun ka sadayana. Cekap sakitu bae wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bral.